Wanci peting sumanding, angin ngagelebug, hujan kawilang entakan tebedati anu dicicikeun ti langit we. Guludug ngaguruh, kolenyai cileger, kilat jeung gelap ngajeleger. Kaayaan di pelemburan eueuh jalma anu ngulampreng kaluar ti jero imah. Pangeusi lembur ngagarojod tiriseun salere di jero enggona masing-masing. Di salah sahiji imah panggung aya salaki pamajikan anu ngalora keneh. Puguh karek 2 tahun ngarumah tangga. Sasat ngalaki rabi teh bujang jeung lanjang. Ngan geus 2 tahun ge acan diparengkeun boga katurunan. Ngagoler dina luhur dipan di tempat sarena duadana harita masih keneh guntreng ngalobrol. Isukan akang ka Jakarta deui. Wayahna edah ku akang ditinggalkeun deui. Nya da ukur dibere pere teh ukur 3 poe balik ka lembur teh bari sabulan sakali deui. Bisi edah keung mah. Ari peuting mah milu mondok we atuh di imah si bapa jeung emak ceuk akang mah edah. Edah terus nyanggigir leungeun kencana nangkep awak salakina bari tus nyarita. Kang Uman mabet anyar-anyari. Keung naon atuh Kang? Da salami ieu oge tara aya naon-naon. Nya ge si bapa jeung si mate kolot abdi. Tapi da ari Kang ngaranantos ka rumah tangga mah teh tepe kedah macakal atuh Kang. Uman ngusapan buk edah anu jadi pamajikanana bangun anu deudeuhna keran. Di luar hujan masih keneh can raat. Diselang ku ngolenya kilat jeung sora gelap. Uman terus nyarita deui. Maksud akang mah ari ti beurang mah teu naon edah sosoranganan oge edah. Ngan mun repeuting ceuk akang mah mending keneh milu mondok we di si bapa jeung si emak. Ngarah mun aya nanaon teh aya keur pakumaha edah. Mohon Kang. Sangam abdi ge Kang Uman teu kedah salempang Kang. Moal aya nanaon Kang. Bet salami oge apan abdi teh sorangan. Teu aya naon-naon Kang. Aman we da abdi teu keung. Pokona mah Kang Uman teu kedah kaungan emutan nu sanes. Sing percanten ka abdi Kang. Ya syukur we atuh ari kitu mah edah. Memang dariku dilakonan berejeng urang boga atawa aya kasibukan mah. Waktu sabulan teh asa nyerelek teu karasa. Edah nangkep awak salakina. Sono keneh sabenerna mah puguh dina jero waktu sabulan teh ngan saukur dibere kasempetan pikeun babarengan teh ngan saukur 2 poe. Tapi edah teu bisa majar kumaha da puguh uman salakina teh. Ka Jakarta lain rek ulin, tapi ngadon gawe jadi kuli bangunan. Malah tina Laden teh geus ningkat di tukang ayeuna mah. Kangaranan dina poe isuk rek papisah. Teu matak aneh mun edah jeung Uman nyacapkeun rasa kasono da pugung ke panggih deui teh apan kudu nungguan sabulan deui. Dina poe isukna edah ngajanteng langtung dina Bang Barung ngajajabkeun Uman ku paneuteupna. Lebah pengkolan Uman nyelang ngareret kalau jadi pamajikan masih kene merhatikeun manehna. Uman ngagupaikeun leungeunna ka edah dibales geus kitu mah Uman neruskeun lempangna. Edah narik napas panjang bari ngageurentes dina jero hatena. Cek perasaan mah Kang Uman teh lalaki normal anu bisa ngalaksanakeun kawajibanana salaku salaki mere nafkah batin. Tapi geus tahun ngarumah tangga masih keneh cacan aya tanda-tanda rek ngandung sigana teh. Porosa tadi nama karek sababaraha bulan oge ngarumah tangga. Sigana di dieu teh geus ngaleg ka kandungan. Can waktuna meureunnan. Can dikersakeun ku pangeran sigana mah. Edah terus asup ka jero imah. Dina poe isukna edah ngahaja ulin ka imah kolotna. Kawilang salembur ngarada anggang oge jarakna.
Pawanda jeung Maipi salaku kolotna Edah harita ngabagiakeun anakna. Iwal ti Edah anu salemur teh dalanceukna Edah anu laki mah duanana oge ti sabang praka rumah tangga terus cumetep di lembur pamajikanna masing-masing. Kawilang misah lembur gudang disebutkeun arang langka datang nepungan kolot tanda puguh jauh. Pak Wanda jeung Maipi kabeneran geus salse harita terus ngajakan ngobrol kanu jadi anakna. Pak Wanda harita anu cumarita. Kumaha uman geus ini teuing ka Jakarta teh Nyai? Atos tadi anjing-anjing kene oge tos angkat, Pak. Nuhun damung di pasian 2 dinten parena teh, Pak. Kadang-kadang abdi ge sok karunya kalau jadi salaki tidak kedah nama 3-4 dinten istirahat di lembur teh, Pak. Nyakeun wae wayana we Nyai. Dari kangaranan anu digawe kana bangunan mah moal bisa perelila. Ari lain gering mah Nyai. Komo ieu atuh ngabangun perumahan. Biasana mah nu dibere pere teh sok giliran. Anu penting mah uman kudu bisa ngajaga kesehatan we. Nu matak nu kudu dijaga teh dahareun Nyai. Ulah padu dahareun boga panyakit asam urat mah kade bejaan salaki di dinya Nyai. Kayaning toge, kangkung, engkol, jengkol, emping, terus jeroan kudu dieureunna Nyai. Ulah kawasi emak geus nyaho sok darah tinggi da kana ci kopi jeung goreng asin teh. Tara kaliwat mudahar teh. Bener henteu mah? Nya atuh da nyiksa maneh ari kudu ngeureunnan pangabeuki mah, Pak. Henteu kudu jadi masalah ngeunaan dahareun mah. Ieu emak mah hayang nanyakeun ka Edah teh ye nyada rajeun sok ngabayangkeun emak mah Nyai sarengan sorangan keun ari teu beurang mah Nyai eta mun geus repeuting kumaha Edah tara keung Nyai. Henteu mah mun da tos biasa sareng tayaan tara aya naon-naon deui mah. Lain kitu Nyai, emak mah salempangna teh bisi aya jelema jahat. Upamana wae aya bangsat asup ka jero imah, terus nyahoeun Edah teh ngana sorangan di imah. Terus we Edah teh nepikeun ka diperkosaana. Sok rek kumaha mun nepikeun ka kitu teh? Bener henteu bapakna? Ya bener Nyai. Cek bapa mah geus we ari ti peuting mah monok di dieu. Lain kuna naon milaur naon aya kamar kosong sahanteuna we ari aya tiluan mah nu di jero imah bangsat ge mikir heula mun boga niat jahat teh. Abdi sareng Kang Uman rumah tangga teh tos 1 tahun langkung. Kang Uman di damel Jakarta tos aya kana genep sasihna. Uhun emak sareng bapak apan uninga ti sabang pra Kang Uman damel di Jakarta. Teh sasasi sakali. Tas salami sasasi abdi teh apan sorangan di rompok teh. Tapi datu aya naon, Pak, Ma? Nya eta ge sok rajin aya ari keung mah. Tapi abdi memang kedah tiasa ngungkulan rasa kasieun. Malihan ayeuna mah tos biasa we, Pak. Ya ari kitu onaman teu naon. Oh, kan tetep we mun Edah ngarasa kurang sehat, sok komo mun nepikeun ka gering. Cek bapak mah gancang we nitahan tatangga sina ngabejaan ka bapak jeung ka emaknya. Nya bener Nyai, malah ari emak mah lain ukur jelema jahat anu dihariwangkeun teh. Tapi geus aya kana 2 minggu meureun di lembur urang teh aya kajadian anu aneh malukan teh nya Edah. Nah canyaho kitu? Tacan mah. Nah aya kajadian aneh kumaha kitu mah? Ih ai si Nyai kieu Nyai. Waktu malam Jumaah minggu kamari nu ngaronda teh tiluan Nyai. Tah eta anu keur ngaronda teh panggih jeung jelema nya lalaki anu ngajentul lukangan jalan lembur. Terus lantaran penasaran harita ku anu ngaronda teh disampeurkeun we tah jelema teh bade ditanya saha? Kenaon di dieu? Eta jelema anu ditanya teh ngabalikeun awakna. Nu ngaronda teh kalageteun langsung we balik ka lompatan Nyai. Nah kunaon make lompatan sagarupa mah? Eta jelema anu ditanya teh beungeutna rata Nyai. Nya da sanajan ti beuting ge da
teu poek-poek teuing, cahaya bulan lumayan caang sanajan lain purnama oge. Atuh diunggal imah apan di luar mah halurung lampu. Anu ngaronda teh geus terus balik deui ka posna nyai, terus langsung we balik ka imahna masing-masing. Soak siga nama panggih jeung jelema anu rata beungeutna. Ceuk jelema anu biasa mah cenah eta teh jurig nyai. Nya jurig si wajah rata disebutna teh. Kitu tah eta kejadian anu aneh teh nyai. Jadi ari keur bapa mah percaya henteu percaya kana perjurigan teh nyai. Percayana lantaran kawilang lain saurang dua urang anu boga pengalaman papagih jeung anu sebut makhluk halus teh. Aya nu kungsi panggih jeung Kunti. Aya nu kungsi ningali budak hideung. Pokona mah rupa-rupa pengalaman. Ari teu percaya nya da bapa mah nepikeun kaina oge can kungsi manggihan jeung eta disebut jurig gitu nyai. Ulah make ngomong teu percaya sagarupa bapana. Besi anu nangtang hayang dipanggihan ku jurig geuningan bapana mah. Kudu ngarti bapana kangaranan anu kitu mah. Mahna awas ningali urang, sedangkeun urang mah molotot mata peda teu bisa ningali ka sabangsaning makhluk halus. Jadi omat ulah sompra bapana. Ceuk emak mah bisi hayo engke teh aya anu datang lembongan. Sok mun kitu rek kumaha anjing hareupanana? Lain sompral. Atawa nangtang bapak emak mah. Teu pisan make jeung hayang atawa ngarepkeun di tembonganku anu kitu patut. Amit-amit. Anggur kali itu ka sabarang ka Palembang, napsi-napsi we ulah rek nembongan ka kuri. Urang masing-masing we da geus misa alam ieu. Tah jadi kitu nyai. Sajabana ti hariwang mun aya jelema jahat teh. Emak mah anu leuwih hariwang mah ku anu kaitu tadi. Mun pas wansi peuting datang, pas malam Jumaah, terus ka keterokana panto. Unjuk salam, solana teh rada ngirung. Punten aya dibukakeun teh ku emak, beungeutna rata nyai. Geus kabayang, langsung ngalepak kapaehan emak mah nyai. Ari cek abdi mah emak kitu di bapak sieun ting ulah urang teh ku anu kitu. Dari sakaterang abdi mah teu aya jalma anu maot dicekek ku jurig mah pak. Seueurna mah anu cilaka lantaran ku pamalau sorangan kapangeluhan ku rasa kasieun anu kaliwat saking. Disebatna oge makhluk halus. Malihan saur sapuh mah apan kitu, jurig sakti setan kawasa. Tapi ari manusia mah leuwih mulia. Sanes kitu, Pak. Hanya eta teh teori nama kitu nyai. Tapi dina kanyataan nama eta anu kungsi ningali jurig alias hantu apan ngajirim. Nya ngabelegedeg gitu. Malah bisa ngomong jeung si sagarupa kawas urang. Malah dulurna babatuan bapa mah waktu ulin ka situ Pagendit Garut nyai. Parang keur ngojay. Apan digulung ku jurig. Nya tanggaranna teh jurig naon leled samak nyai. Dibawa ke jero dasar situ apan geus teu muncul deui. Anu matak ceuk bapa ge tipe ting mah geus welah mondok di dieu nyai. Sahanteuna ari aya di dieu mah teu sorangan teuing. Nya aya keur pakumaha-kumaha. Bener henteu mah? Nya bener nyai, mending keneh kitu we ceuk emak mah. Edah monok we di dieu teu kudu era atawa karagok, da lain di imah batur ieu atuh. Sare di imah kolot sorangan. Ngarah tenang we atuh kanu jadi kolotna ari edah monok di dieu mah. Mas sareng bapak teu kedah salempang mah. Sanaos abdi sosoranganan. Tapi moal aya naon-naon pak mah sing percanten we ka abdi. Mun da tos sering sareng tos biasa atuh abdi dikantunkeun ku Kang Uman teh. Janten emas sareng bapak ulah aya emutan anu sanes-sanes. Mudah-mudahan we kapayun Kang Uman oge aya parobihan. Henteu mung saukur janten kuli bangunan wungkul. Da henteu terang aya nasib gami mah pak. Ku bapa oge teh oleh didoakeun nyai. Nya da bapa ge puguh hayang ningali atuh anu jadi anak aya dina kamajuan.
senang hati jeung pikiran henteu kudu muluk-muluk urang mah boga imah gedong boga mobil jeung boga sawah anu lega mun hayang dahar kariam hayang pake karirap hayang sare karidug hayang indit karijung nya dari nu jadi anak senang makot ge milu senang lain kitu mah nya bener kitu bapana no diomongkeun bieu ku bapa teh nya eta disebut nate jalma anu beunghar teu kurang sandang teu kurang pangan teu kurang papan teu nyaho ari nasib jelema mah apan aya paribasa geuningan kuda lari dapat diburu nasib orang mah siapa tahu anteng tahu Sumedang ting tahu mana ngan sok sanajan kitu ulah hayang beunghar tapi bari menang munjung nyai ulah amit-amit mah jadi hitut-hitut aca nyai. Nah kumaha kitu ari anu beunghar munjung teh mah atuh da ari beunghar menang munjung mah bisa dinikmati nyai sanajan loba banage atawa raja kaya kenapa naon ari kulut loba nyesa kitu we anu piharap ku urang mah nyai munya kenaon atuh beunghar oge nya mah ari henteu matak mangpaatkeun kula warga mah anu matak abdi mah henteu boleh ngadorong masihan sumangat kakang uman teh pangpang lama ulah duikeun ka aral atawa putus asa sapeda hirup saukur pas-pasan mah iya bener kudu dibere sumangat nyai nu jadi salaki teh leukeunnan heula we anu aya komo zaman kiwari hese duit nyai balik terus nyangan kesempatan atau peluang anu sejena nyada jalma-jalma anu ayeuna sukses jara di pengusaha teh sasat anu tadina geus ngalakonan rupa-rupaning pangalaman anu parait jeung peuheur kitu nyai ngan lantaran henteu oleh sabar jeung leukeun sarta jujur apan akhirna mah bisa kapetika hasilna kalabuahna ke balik deui ka masalah hidup ya nyai kumaha kitu Pak ceuk bapa mah geus we ti peuting mah milu mondok di dieu henteu Pak bios da moal aya naon-naon nyalira oge Pak satiap wengi oge aya we anu ngaronda mah janten aman kabin oge regreg Pak mau aya naon-naon pokona bapak sang emasing tenang we Pak wanci kasorenakeun edah terus pamitan muruk balik ka imahna kitu jeung kitu ti poe ka poe anu dilakukeun ku edah mun ti beurang sok kadan ulin ka imah kolotna wanci pasosore balik ka imahna bareng jeung majuna waktu buat teu karasa uman geus saminggu ninggalkeun imah teh keur edah mah bet asa si kene malam Jumat harita teh peuting harita di antara sora papaes peuting kayaning jangkrik cihcir ciang-ciang jeung cari cangka hawar-hawar kadenge sora anjing anu babaung sorana ngelawung panjang mata keueung keur anu burangan edah anu keur ngagoleh dina luhur kasur geus rek ngalanya peureum harita edah jadi curinghak sareng bapak teh kedah salampang sanos abdi sorangan tapi moal aya nanaon sing percanten ka abdi Pak mah mun tos sering sareng tos biasa atuh abdi dikantunkeun ku Kang Uman teh janten mah sareng bapak ulah aya emutan anu sanes-sanes mudah-mudahan we kapayun mah Mang Uman mohon saruka abdi aya parobihan Pak henteu mung saukur janten kuli bangunan wungkul dah henteu terang ari nasib jalmi mah Pak ku bapak didoakeun nyai nya da bapak ge puguh hayang atuh ningali anu jadi anak aya dina kamajuan senang hati jeung pikiran henteu kudu muluk-muluk urang mah
boga imah gedong, boga mobil jeung boga sawah anu lega. Mun hayang dahar kariam, hayang pake karirap, hayang sare karidug, hayang init karijung. Ya dari nu jadi anak senang mah kolot ge milu senang. Lain kitu mah. Nya bener kitu nu diomongkeun bieu ku bapak teh. Eta disebutna teh jalma anu beunghar, teu kurang sandang, pahangan, jeung papan. Teu nyaho ari nasib jelema mah, apan aya paribasa geuningan kuda lali dapat diburu, nasib orang malah siapa tahu. Ngan sok sanajan kitu ulah hayang beunghar meunang munjung, keuna nahaon nyai. Nah kumaha kitu ari anu beunghar munjung mah. Atuh da ari beunghar meunang munjung mah moal bisa dinikmati nyai. Sanajan lobaban lagi atawa raja kaya oge, kenaon ari kudu tumpur 7 turunan mah. Nya dari beunghar ladang munjung atawa muja mah nyai, geus pasti aya balitunganana jeung wadal atawa tumbal. Eta anu jadi wadal teh biasana mah paraeh kabeh nepikeun ka 7 turunan, ceuk jalma anu bisa mah kitu nyai. Anu matak mending keneh rezeki anu halal we, urang mah saeutik mah loba nyesa kitu nyai. Nya kenaon atuh beunghar oge. Ari henteu matak mangpaat keur kulawarga mah. Anu matak abdi mah teu waleh ngadorong masihan sumbangat ka Kang Uman teh. Pang-pang nama ulah dugikeun ka aral atawa putus asa sepeda hirup saukur pas-pasan. Bener kudu dibere sumangat nyai salaki teh. Leukeunan heula we anu aya. Bari terus neangan kasempatan atawa peluang anu sejena kitu nyai. Nya da jalma-jalma anu ayeuna sarukses jadi pengusaha teh. Sasat anu tadina geus ngalakonan rupa-rupaning pangalaman. Pangalaman anu parait jeung peuheur kitu. Ngan lantaran teu weleh sabar jeung leukeun sarta jujur. Apan akhirna mah bisa kapetik hasilna ka ala buahna. Ke balik deui ka masalah hidup ya nyai. Semun Pak. Ceuk bapa mah geus we ti peuting mah milu mondok di dieu, beh mah jeung bapa teu hariwang nyai. Henteu Pak Piwes damal aya naon-naon atuh nyarita oge Pak. Satiap pangege aya we anu ngaronda mah. Janten aman Pak, moal ayeuna naon. Pokona mah bapak sareng masing tenang we. Wanci kasorenakeun edah terus pamitan muru balik ka imahna. Kitu jeung kitu we ti poe ka poe anu dilakukeun ku edah. Mun ti beurang sok adaun ulin ka imahna kolotna. Wanci pasosore balik ka imahna. Bareng jeung majuna waktu beut teu karasa Uman geus saminggu ninggalkeun imah teh. Keur edah mah beut asa cikene. Malam Jumat harita teh. Peuting harita di antara sora papaes peuting kayaning jangkrik cihcir ciang-ciang jeung cari cangkas. Hawar-hawar kadenge sora anjing anu babaung. Sora ngelewung panjang mata keung keur anu borangan. Edah anu keur ngagoler dina luhur kasur geus rek ngelenyep peureum, harita edah jadi curinghak waktu panto imah aya nu ngetrokan ti luar. Naon cenahnya? Cing aya naon? Rupa-rupa pisan ya teh. Panto dikatrok dituturkeun ku sora Uman anu nyarita ditujukeun ka edah. Edah. Ya akang ye.
Edah gancang mukakeun panto. Brai panto muka. Katingali Uman ngajanteng di hareupeun panto. Oh, Kang Uman geningan. Sok kalebet atuh Kang. Uman asup ka jero imah. Panto ditutupeun deui ku Edah. Harita Uman diuk dina kursi panjang ngareret ka Edah terus ngomong lalaunan. Ngandu kating kumaha padahal mah sora Uman teh sorana semu anu ngirung. Tapi kadengin aku Edah mataya anu robah. Edah diuk digigireun salakina baritus nyarita. Nah, geningan tos uih deui Kang Uman teh. Kaget benteu nyangki manawi teh sanes Kang Uman anu keketul kana panto teh Kang. Akang ngahanya nyelang balik heula. Terus terang akang teu kuat ku kasono ka Edah. Kawan tu di pagawean memang kerada nyase deui. Anu matak akang gancang we balik ka lembur. Jadi kapetingan di jalan, puguh mobilna mogok. Akang sono pisan ka Edah ye teh. Uman leungeun katuhuna ngarangkul kana awakna Edah. Bari maledogeun imutna, Edah harita ngomong sorana halon. Tenang heula atuh Kang Uman. Ibak heula we atuh Kang, ngarasa seger. Bilih kareunang sok ibak heula akang. Ih ulah aduh ulah pageuh teuing atuh Kang. Ih nanaonan nangkeupna ulah kitu. Ih tadi tinju Kang Uman ibak heula pada sakareunang. Ih kesang di Kang sok ibak heula. Akang hoream ari kudu mandi heula mah Edah. Pokona mah penting ieu mah Edah kudu bisa mereka sugumaan ka akang. Malah akang rada pere lila ieu teh Edah. Nah sabaraha dinten kitu Kang Uman perena Kang? Akang menta pere teh saminggu. Nya meujeuhna we akang hayang wareg sosonoan jeung Edah pamajikan akang anu teu boleh dipikasono ku akang. Edah bisa ngarasakeun hebosna napas Uman anu jadi salakina. Hebosna napas lalaki anu geus kahudang nafsu birahina. Ngan aya nu matak hanyakal keur Edah sabab anu jadi salaki dititah mani heula teh beut kalahkah mungeun mani heula sigana teh. Edah ngagerentos dina jero hatena. Bakat ku sono meureunnan Kang Uman teh. Napikeun henteu kawasina mani heula ge kalahkah nolak geuningan. Padahal biasa nama Kang Uman teh kajian ti peuting boga masurek jajab kasuka mah biasana oge sok mani heula. Tapi keun wae sanajan rada henteu panuju. Tapi aing kudu surti kana kasona anu jadi salaki. Kitu gerentesna hate Edah dina waktu harita. Uman cengkat nangtung bari nyekalan leungeun Edah ngareret ka lebah kamar bari terus nyarita. Hayu urang ka jero kamar Edah. Akang hayang geura nyacapkeun ka sono. Geus teu kudu nyampakeun dahar sagarupa Edah. Akang tadi geus dahar di warung nasi. Penting ieu jadi milik urang. Hayu dah. Ayo akang teu kuat. Edah geus teu bisa nolak waktu manehna diajakan asup ka jero kamar. Di luar angin ngagelebug.
sawur jeung sora anjing. Bangun anu milu marengan karena galura nafsuna uman anu hayang nyacapkeun rasa kasonona. Caturkeun harita di Jakarta kabeh pagawe nyaeta nu digawe di bangunan marondok di dua imah anu karek anggeus di kentengan. Ari Uman mah jeung Kang Dudung duaan ngeusian imah anu can anggeus teh. Sedengkeun sababaraha urang deui pagawe bangunan anu sejen mah di imah anu hiji deui. Kang Dudung jeung Uman masih kene can salare dari uksila dina amparan samak anu sok dipake sare ku maranehna duaan. Bari ngalepas udud, Kang Dudung neuteup ka Uman terus carita. Geus dua poe jeung ayeuna aya ku akang diperhatikeun Uman siga anu loba hulang-hulang. Mikiran naon, Man? Ingat ka pamajikan di lemurnya. Kudu kawas akang atunya da kangaranan hayang sukses mah. Boh masalah digawe atawa usaha ge memang kudu wani berkorban, Man. Ya abdi Kang mikiran impian penting kamari. Ngimpi wae di pikiran atuh Man. Anu ngaranna ngimpi mah bungana tidur ceuk Bang Jalige. Nah ngimpi naon gitu anu terus di pikiran ku Uban teh? Ngimpi eta baju abdi dipake ku batur. Ceuk kolot mah mun ngimpi baju dipake ku batur, eta teh hartina pamajikan direbut batur, Kang. Tahayul eta mah Man, tahayul. Percaya ting kana ngimpi atuh. Kajenting kolot anu ngomong ari teu asup kana akal mah ulah dipercaya, Man. Ya sok we pikir ku ente, naon hubunganna antara ngimpi baju dipake ku batur jeung pamajikan direbut ku batur. Ente mah kamana wae, Man. Sementara akangnya geus bisa maca atuh. Edah mah kabilang pamajikan anu satia, Man. Akang boga kayakinan edah mah moal nepikeun ka hianat kana cinta, moal hianat kana jadi salaki. Sing percaya ka akang. Nya da abdi ge sabenerna mah henteu percaya mun nepikeun ka edah daek diajakan idit ku lalaki sejen mah, Kang. Tapi ari pikiran goreng mah ya sok rajen we aya. Nya da edah teh cek abdi mah memang geulis, Kang. Ya, akang oge mengakui, Bro. Edah pamajikan NTT memang geulis. Atuh mun teh mah aya lalaki sejen anu kagoda wajar, cek akang, wajar. Ngan kembali deui kana pribadina edah kitu nya pamajikan ente gitu, Man. Ngan ari keur akang mah boga keyakinan edah dek digoda dibujuk rayu ku lalaki mana wae oge moal kagoda, Man. Bener. Taya ulat awewe anu dek di salihwan ku batur, Bah. Bener. Dimasuk rajan we ngabandungan. Aduh satiana eta pamajikan ente kan bisa lagi ka ente gitu, Man. Ya mudah-mudahan we kitu atuh, Kang. Da mun nepikeun kaidah nepikeun ka nyeleweng teh hancur masa depan teh, Kang. Ngagaleong bakal hese di ubaranana bisa kelebuh kabawaku ombak mun perahu mah gitu, Kang. Mau nepikeun ka ngalaman kitu atuh, Man. Jadi cek akang mah ente ulah kapangaruhan atawa percaya kana paririmbon gitu, Man. Mun ngimpi kahuruan bakal cilaka cenah. Mun ngimpi dibeli ku oray bakal kawin cenah. Diharti-hartikeun ngimpi teh padahal geus beja zaman ayeuna mah, Man. Anu penting keur urang mah terus karonjatkeun kemampuan diri, luyu jeung keahlian urang sorangan. Anu mata kuman ge engke ari geus bener-bener mahir mah dina masalah bangunan. Teu mustahil bisa ngagantikeun posisi akang. Nya da akang ge bakal nambahan atuh umur teh, Man. Bakal ngolotan umur teh. Kangaranan geus kolot mah akang oge.
Ya bisa wae eureun atuh mah da tenaga geus ngurangan ai ku kolotan mah ya mudah-mudahan we abdi ge tiasa ningkatkeun kemampuan di bidang bangunan ka nuhun da abdi ge kedah maksudna kedah aya kemajuan atuh kan da wajar mun hayang nyorang kesenangan dina ieu kahirupan mereka senang kalau jadi pamajikan komo mun dipercaya dugikeun ka gaduh katurunan mah bakal nambahan sigana mah bakal nambahan beban nyata biaya ke kahirupan ka sepasi eta maman itu ya hal yang logis eta mah akan geus heula ye kudu dipeurkeun heula man geus ngareuk ai kieu mah ye akang kudu tidur heula ye mah ye man ye jadi kitu we man nya cek akang mah nya ulah rek terus mikiran ngeunaan impiannya man nya Kang Dudung terus ngagoler tekuat kutunduh sigana mah sedangkan Uman masih keneh cungelik sorangan duka teuing kunaon buat teu ngarasa tungduh sigana teh Uman bisa ngadengi hawar-hawar suara anjing anu babaung jeung angin anu ngagelebug Uman anu keur ngenyot ududna jadi curingha di antara suara angin anu ngagelebug jeung suara anjing anu babaung beut ngadenge suara awewe anu ngageruan ka manehna Bang Uman, kesini dong bang, datang kesini bang. Uman kerung ngaret ka Kang Dudung katinggal geus kerek saretibna etan wageruan teh logat tambah siga urang Jakarta ieu mah jeung teu wamuh deui kana eta sora nah saha eta wewe sidik di luar eta sora teh sampeurkeun wae kitu sahanya bek apaleun kana ngaran aing deui Uman cengkat langtung lalaunan ngadengi di sora awewe anu tadina teh ngageruan ti luar Bang, keluar dong. Aye di sini nih. Tolongin Aye, Bang Uman. Uman jadi penasaran harita terus mukakeun panto. Di luar ukur remang-remang da puguh wanci peuting. Kawantu lampu di luar ge ukur lampu anu watna leutik da puguh bangunan imah can jadi. Uman kaluar ti jero imah bari muterkeun paneuteup-na neangan anu tadi ngakeruan ka manehna. Geus sasaha geuningan. Padahal tadi sora nama bati lebah dieu. Dedengian wungkul kitu. Tapi da sakitu jelasna eta sora awewe adu ngageruan teh. Uman rada ngagebeg kaget. Di lebah tempat anu rada poek, di lebah bangunan imah anu masih keneh rangkai, aya awewe anu ngajanteng nangtung bari nyarita.
Bang, ayah di sini bang. Ayo sini dong Bang Uman. Ayah di sini bang. Uman datang nyamperkeun. Ngageter hate Uman eta awewe teh kawilang geulis. Pangawakan sampulur make baju terusan warna bodas. Siapa Neng teh? Perasaan mah baru ketemu sekarang Neng. Ayah Teti bang. Tolong anterin ayah pulang bang. Ayah takut pulang sendirian. Cek eta awewe geulis anu ngakukeun ngaran Teti teh barin neuteup ka Uman. Teutepan anu ngandung daya tarik lir upama semprani. Uman neuteup ka Teti terus ngomong lalaunan. Dibantar pulang kemana gitu Teti teh? Jauh bang. Itu ada motor. Anterin ayah pakai motor aja bang. Biar ayah cepet nyampe. Tapi itu mah motornya Kang Dudung. Mau bilang sama yang punya itu motor orangnya sudah tidur. Masa iya abang nggak ngomong dulu? Kok abang gitu amat sih? Tega-teganya kagak nolongin ayah. Udah nggak usah kasih tahu ame Kang Dudung. Ayo anterin ayah bang. Ayah takut pulang sendirian. Makanya ayah minta tolong sama abang. Uman ngahulang sakeudeung. Teutepan anu ngaran Teti teh lir upama mibanda pangaruh anu kuat kana hati jeung perasaanana. Ngajadikeun Uman teu bisa nolak kana pamentana Teti. Ayo dong bang. Anterin ayah pulang bang. Masa sih tega amat. Malam-malam gini ayah pulang sendirian bang. Iya. Abang anterin atuh Neng. Tunggu bentar ya. Abang ambil dulu kunci motornya. Uman geus coba dipikir harita asup ka jero imah. Kunci kontak motor Kang Dudung ngagoler di juru tepas. Uman geus teu bebeja heula da motor da moal lila. Harita Uman keluar deui bari mawa kunci motor. Teti katingali imut bari seri leutik. Kuntuna ngapurelak semu anu heran. Nah, gitu dong bang. Abang kan laki-laki. Masa iya kagak berani anterin ayah pulang bang? Iya. Ayo abang anterin atuh Neng. Uman ngahirupan motorna. Teti terus dibonceng kana motor. Teti anu nuduhkeun lebah pungkal pengkolna jalan anu kasoran. Aya nu matak aneh kur Uman waktu harita. Sabab jalan anu disorang teh kawilang lenglang teu ngalaman pasalingsingan jeung kendaraan anu sejen, boh motor atawa mobil. Uman pelobata tanya deui, nurut we ka Teti anu tuluh jalan. Akhirna mah Uman tepi ke tempat anu dituju, anu ceuk Teti mah cenah imah manehna. Imah teh kawilang nenggang beutuh imah anu ti imah anu sejena. Lampu di luar jeung di jero imah kawilang saluhureun atawa salurem henteu caang saperti imah anu sejena. Beuki nambahan kakageta Uman sanggeus diajakan asup ka jero imah. Sabab di jero imah teh beut aya sasaha geuningan. Teti diuk dina kursi panjang di ruang tamu. Neuteub antep ka Uman di barung jeung imut terus nyarita semu anu halon. Duduk di sini bang. Ayo sini bang. Kagak usah malu-malu dong. Teti nitah diuk ka Uman ngareneng jeung manehna dina kursi panjang. Uman gek diuk digigireun Teti.
gaplengan kenca Uman di cekelan ku Teti. Makasih Bang Uman. Abang udah mau antarin ayah pulang ya. Neng tinggal di sini teh sendirian, Neng. Teti seri sora serina betrada muriding kadengina ku Uman harita. Ayah memang tinggal sendirian, Bang. Kan udah kagak punya orang tua. Maksudnya orang tua Neng sudah meninggal gitu? Iya, Bang. Meninggal tabrakan di Cipularang. Dingin, Bang ya. Uman rada ngelaper oge. Pugu saila rumah tangga jeung Edah can kungsi boga hubungan jeung awewe anu sejen. Di luar angin ngakelewug sawur jeung sora anjing anu babaung. Pasalang jeung sora manuk buek. Keur nu borangan mah geus bisa dipastikeun moal dekeun kaluar ti jero imah dina wanci peuting harita. Kenapa sih Abang? Banyak diem sih Bang. Ngobrol dong. Kaget lihat ayah tinggal sendirian di sini Bang. Iya Abang kaget Neng. Kok berani tinggal sendirian di sini Neng teh? Ngapain harus takut? Ayah kan asli penduduk sini, Bang. Tangan Abang kok gemeteran sih? Ayah dingin, Bang. Ayo peluk dong, Bang. Ayah kedinginan. Teti sikap jeung caritaan sarta paneutupna bangun anu nangtang hayang dirungrum. Uman geus teu sempat mikiran hal anu garanjil ti mimiti panggih jeung Teti. Bari can wawu tapi geus nyahueun kana ngarang Uman. Saterusna menta dijajabkeun balik ka tempat. Di setiap imah lampuna teh salurem ukur remeng-remeng. Uman da puguh lalaki normal, harita ngarangkul Teti, sedengkeun nu dirangkul malas kana rangkulanana. Uman jadi lali di temah wadi, bet jadi asa keur peuting munggaran jeung Edah, bet asa ngalayang ke awang-awang. Malah teu karasa bakat capek nepikeun ka sare tibra. Waktu isuk-isuk Uman ngulisik hudang tina sarena. Kaget anu lain dikieuna barang nengetan kayaan dirina anu ngagoler di gigireun kuburan. Uman ngoneal hudang lalaunan, jajantungna ratu, karek sadar manehna harita bet aya di atawa di astana. Teu jauh ti tempatna umah, di lebah tempat anu kosong katingali aya motor Kang Dudung. Bari cengkat nangtung harita Uman maca tulisan dina padung kuburan anu aya di gigireunana. Uman ngahuleng bari ngomong sorangan. Mun maca dina padung mah karek 2 minggu geuningan Teti teh maotna. Duh, aing bener-bener sia. Tadi peuting temen kitu mah dijajabkeun teh juri geuningan. Siga nama mautna teh sampurna Teti teh. Beuh, cilaka. Aing jadi kawas anu kausap setan ieu mah. Teu nyaho aya di astana mah. Aduh. Teu nyaho aing bet aya di astana mana ya teh nya. Uman jadi reuwas kareureuhnakeun.
kajadian tadi peting ngarungrum teti anu gelis teh si mana horeng geningan arwah panasaran anu geus eueuh dikieuna bari teu nyaho naon sababna pangnambet dirina anu kudu ngarandapan tepung jeung teti geus teu loba dipikir harita uman gancang balik ke tempat gawena make motorna Kang Dudung kitu teh bari remana nanyakeun ngeunaan lebah-lebahna perumahan Gria Loka tempat digawena teh lah jauh oge geuningan jarak nanti astana ka proyek perumahan teh geus rekame teh nama Kang Dudung teh ka uman make motor manehna bari teu bebeja kanu bogana kawan tu anu sejen mah geus digarawe nurutkeun kana cabakna masing-masing tapi sanggeus dicaritakeun ngeunaan kajadian anu karanapan ku uman harita Kang Dudung ge jadi kageteun aduh asa ngimpi abdi ge Kang kitu tah kajadian tadi peuting teh Kang nya anjeun leuwas kareunakeun ieu teh Kang betakara ayeuna abdi mah ngalaman kawas kieu aslina Kang nya geus we teu kudu loba omong eta man akangnya sabenerna mah aya kalana sok ade ngasor awewe anu ceurik datangna sora teh ti imah anu ranyai kene nu ranyai nu rangkai kene masuk akang teh anu ayeuna keur dikeureuyeun dianggeuskeun sok urang neruskeun gawean we na maman uman geus kitu mah neruskeun hanca gawena sedengkeun edah anu aya di lembur harita ngarasa kaget jeung aneh ku kalakuan anu jadi salakina tipeuting keneh sanggeusna jajab kasuka uman geus amanat ka edah sangkan kaca jendela teh kudu ditutupan ku samping panto hareup ge teu meunang dibuka mun edah rek kaluar kudu jalan ka tukang kitu ge kudu gancang nutupkeun di panto anu jelas ka jero imah teh ulah asup cahaya paron poe edah diuk dina kursi bari ngahuleung hatena galecok ngomong sorangan kunaon ka uman teh bet arane kitu nya make jeung nyarek ulah aya cahaya paron poe sagarupa anu tembus ka jero imah kasajan lagi kudu dihalangan ku samping deui jeung deui biasana oge udang sarete tangina sok isup kene tapi ieu mah geus beurang ge masih kene ngagojot aneh teu ngarti kunaon ka uman jero bakawas kieu nya tadi peuting ge bet asa kawalahan untuk kawas biasana mun jajab kasuka teh edah jadi terus mikiran ngeunaan robahna kalakuan anu jadi salaki bet jadi beda ti sasari edah seperti biasa terus ka dapur rek nyangu dina waktuna kaluar ti jor imah ge ngaliwat teh jalan ka tukang kitu ge gancang panto teh ditutupkeun deui sakumaha biasa edah migawe anu sok biasa dilakukeun dina waktu salaki aya di imah anu biasana ari keur sasoranganeun mah cukup sarupa we mun masak teh ukur ngerecek kangkung atawa goreng tempe ge geus cukup edah mah tapi kangaranan aya salaki mah edah nyieun deungeun sangu teh henteu ukur sarupa wanci kasorenakeun uman karek hudang sare geus aneh dewe edah mah sabab anu jadi salaki anu biasana mandi teh sapoe sok 2 kali tapi wanci geus sore masih kene acan mandi sageusna beres dahar harita kacurung kurasa penasaran edah terus nyarita bere bade iba keula atuh Kang henteu nah akang keur horea mandi isukan mah meuli daging sapi ke pasar dah akang hayang dahar jeung daging oh urang sareng we atuh ka pasarna bari jalan-jalan Kang sok we edah sorangan dah
Akang keur hoream init-initan ieu teh. Pokona saila 10 poe akang perek mah hayang cicing di jero imah we moal kaluar-kaluar. Rek meakeun rasa kasono. Sabab engke akang bisa kana 3 atawa 4 bulan mah bisa balik dah. Edah imut baina teu kajam sing horeng waktosna seep. Waktosna baraya cakra geningan waktosna parantos teu nya kapan deui. Cak kanggo dinten ieu dongeng Sunda urang cekapkeun heula mung deui ka dieu enjing urang teraskeun deui nya. Tah kitu. Atuh samentawi sim kuring dora-dori amit mundur amit mungkur hatur nuhun tina sagala rupi perhatosanana. Mios.